khalaqa dzakara wal unsa wa ja'ala kulla minhuma tabi'atan sata wa faddala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun wa syabun nasa fi ibadati rabbih wa rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid wa rajulani tahaba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi wa rajulun da'atuhu imra'atun zata mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dzakarallaha khaliyan fa fadat aynahu. Hadis riwayat Imam Bukhari, diriwayatkan oge ku Imam Muslim dina kitab sahihna, lajeng disimpen dina Al-Muwatta Imam Malik, disimpen oge ku Imam Al-Baihaqi, Tirmidzi, Abu Daud, An-Nasai, mung Ibnu Majah teu ngariwayatkeun hadisnya. Para ikhwatul iman samtawis ngawitan seja jajak doa ka dua panganten cek gugun sareng Neng Via. Nah cenah Ustaz apal kana eta. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Mudah-mudahan Allah tikawit lahir dugi ka batin, tikawit dunya dugi ka akhirat ngabagjakeun hidup duaan serta aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Para ikhwatul iman, ari cinta teh lagu pangidungan manusia. Nu sok mere rupa kana laku dirina. Mun umur sok lantis ku taun, cinta mah banda nu teu suda ku katiga. Upami eta cinta teh ngawujud jadi hiji bentuk takdir, maka eta teh mangrupikeun kantangtosan Allah anu teu tiasa dirobah kajabi ku zat anu ngadamel katangtosanana. Sabab disebut takdir teh kalingkup ku perkara-perkara, hiji lahir, dua nyawa, umur, tilu rizki, opat jodoh. Tuh tengesan dah. Sok bager tadi mau ngaledek we. Ngaledek Pak Haji aya nyebutkeun tukang musib sok panjang leungeun sabelah mah. Saja sok musib tara. Tara apung kurma zaman Nabi Musa nu tarang musib teh Firaun. Firaun mautna kunaon cing? Tilalep, kunaon tilalep? Teu bisa ngojay, kunaon teu bisa ngojay? Musib sakitu. Kan pada teu dikopeah Firaun teh. Sebenarnya iman ya, urusan-urusan nu kaitan sareng rumah tangga, maka teu aya takdir Allah nu awon ngan nu sok dianggap goreng teh ku sabab teu sesuai jeung kahayang urang harita. Orang lahir teu pernah pesen, maot teu pernah pesen hoyong di mana jeung cara kumaha. Nikah teu pernah pesen, biasana bobogohan teh ka kidul we, nah kawinna ka belah kale. Tingawitan nikah, cerai, dugi ka urusan anu kaitan sareng nyandung, eta teh tos janten ka takdir, kakaitan takdir Allah. Jadi teu aya takdir nu awon, ari hujan takdir sanes. Takdir sae ceuk saha takdir eta teh ti Allah. Da takdir Allah mah teh aya nu awon, dianggap awon teh sabab hate keur teu hayang we kitu.
Cek nu tani priyogi hujan, cek tukang es tong waka hujannya. Cek nu ngaji kudu hujan gitu pan pangaosan rutin malam Jumaah biasa di masjid. Bekel mencapai kegoleran, aduh ayeuna teh ngaji malam Jumaah teu aya alasan keur teh hujan maghrib jatohna tuh. Alhamdulillah minimal lamun ditanya ku Ustaz Hariri aya alasan. Nah cenah teh Hariri apan hujan padahal mah peureun hujan hadir sok pan ai halodo mah tara hadir. Terus jadi katangtosan. Sing horeng sanes hujanan nu awon teh tapi nalika hajat kreutek teh hujan pan jadi goreng ulman 1000 datang 30. Tekor. Murahan. Tamatak nulis sebat hirup jantan takdir Allah nun sae ulah digogoreng nikah jadi takdir Allah nun sae ulah digogoreng cerai takdir Allah nun sae ulah digogoreng maut mak jeung digebugan mah teh nah kang waka maut pan ibu ge baheula mah gaduh cita-cita ya Allah mudah-mudahan jodoh abdi teh sing kasep bager pinter soleh sohor beunghar tajir bapak ge sami pamajikan teh hayang nu ngora geulis bodina ngagitar lungguh cing alok malah cita-cita teh gitu tapi keur teh nikah jeung si ibu dari gogoreng ku si bapak teh naon ari bapak apan ibu ge teh hayangan ka bapak teh pernah ngimpi sabab kahayangan nu leuwih ti bapak tapi ku Allah ditakdirkeun teh aya hiji kasaean di dinya wa jama'a bainakum fi khair ieu teh takdir Allah nu sae nu urang teh pernah pesen bayangkeun ku bapak lamun boga pamajikan minimal ya minimal siga si Andin ripuh tabegang moal bisa museup-museup acan tadi. Nah cenah usah jeung ripuh are ka pangajian tutur-tutur rek ka sawah tutur-tutur rek ka kebon tutur-tutur nah di sawah bisi dikeceupan anu macul angkat ka pasar bisi diheureuyan ku dagang ka pangajian tuturkeun ku bapak bisi dikeceupan ku ustad mulu karena teu ripuh gitu begang sok ibu bayangkeun lamun seug boga pamajikan ibu boga salaki diijabah ku Allah teh sakumaha pamenta ibu mah dagingan begang kasep sohor tajir pinter sok bayangkeun HP na pariksaan ku ibu teh bisi chatting jeung batur gitu kamamana ditutur-tutur bisi dikeceupan bisi papaliwat jeung randa meraan malibir jalan berat pan ku Allah tadi takdirkeun hiji kasayan supaya hirup ibu tenang pasikeun we salaki nu ayeuna siga Ustaz Carjo padom jon mah cenah bari ngaos heula ka Pagaden cek majikan PK itu balik deui pan dilapurkeun nya geunangnya jongjon nya sok terus ka garwana jongjon nu Ustaz Carjo mah cenah ka buburit cenah ngurek cek bojona teh juk top cenah guludug hakan teh nya cek guludug teh hoream ka dibentar lagi tutung teh tongan panghareuyan ka ana mah biasa sok ngaleungit ka tukang ka mana teh disebut nikah hiji takdir anu sae cerai jangan dianggap boleh nya ya Ustaz cerai apaan cerai teh halal nya cenah Ustaz tapi abghad mata aya cerai teh diwenangkeun ku agama supaya tidak ada kaum yang diambil haknya ibu mah geus gareunuk kitu ieu geus geunuk benyo ieu geus biru ini ya geus soek digebugan ku salaki nah neng sanes ajukeun laporkeun ka polisi gugat ka pengadilan pan aya khulu neng teh lamun teu nampi hak secara lahir jeung batin teu kenging katenteman teu mencapai sakinah kumaha cita-cita agama sakumaha amanat agama pan neng teh dititipkeun ku kolot teh baheula teh kasih akang teh nah digebugan siga kitu cicing wae nya ka budak cenah abdi mah kumaha abdi ayeuna wae hirup susah lamun eueuh salaki abdi hirup nyorangan rek dibere dahar usaha aya akidah di kana apa nu maraban ibu jeung maraban anak teh lain salaki tapi Allah maparin rizki ngelangkungan panangan salaki nahnu narzuqukum wa iya pasiekeun ku bapak teh hakna sok aya rizki ibu nya teh
Mata lamun bapak damel ibu damel beda statusna. Dina rizki dina gaji ibu mah aya hak ibu mutlak. Lamun gaji bapak damel di pabrik damel di instansi dina gaji bapak aya hak ibu, tapi dina gaji ibu teu aya hak bapak. Nah sabab Allah ngarizkian ibu teh ngalangkungan leungeun-leungeun salah. Ibu mah tapi ka embung status rana teh ustad izin. Mantap simkuring masuk nuntut di daerah Kabupaten Bandung mah ceres syukuran teh. Ku sabab eta teh takdir Allah nikah, takdir Allah syukuran sok. Lahiran, akikah, takdir Allah syukuran. Khitanan, budak ditetek sok eta janten katantosan Allah syukuran. Cerai sok syukuran. Hajat nyanu syukuran. Tong disulumputan. Ditanya tuh kucas sekali terus nya cenderung teu cenah mah ngagoknya gitu didagor tugas 3 kilo maot sahid daripada maot tina kayaan bohong didagor teh ya teh Ustaz kita jelas katel lagi kabari canda mah gantong kado lalaki mempamajikan hiji teu kudu usaha cicing wae dina teras dagoan layangan eleh udah gitu tah kitu we kegiatan teh kudu usaha pamajikan hiji udah layangan eleh teh gelasanana kalikeun kana panitik kitu we ngalah bogo jeung ngalah betok geus beres tah bari khotimah ibu teh punya kekuatan untuk khulu. Ketika hak-hak dina pernikahan tidak dicapai, maka ibu gaduh hak untuk menggugat cerai terhadap suami. Eta teh hak ibu, kengeng diambil, mangga, mediasi silahkan. Agama menentukan itu. Boleh. Saya sekedar boleh pilihan. Nah, bisi keneh aya kaum tertindas abdul izin ustaz status randa. Nah, ketantosan Allah pan itu jadi randa teh, bapak ge jadi duda. Sabab kurang sok ngandalkeun otak sorangan yen salaki nu ayeuna atawa pamajikan nu ayeuna leuwih alus sarta moal mangihan deui eta teh geus otak niheulaan kana takdir Allah. Teu mustahil nalika ibu pegat jadi raranaan lantaran salaki nindas jeung nyiksa ka ibu. Teu mustahil tong boro duda aya bujang beunghar nu keur ngadodoho ngadaguan ibu. Kedah mir ayeuna mah pan janda teh semakin di depan siga Yamaha. Kan sok palolontong ayeuna mah lain mah palolontong kumaha ustad ya payu ieu cenah abdi mah kitu bujangan memang menggoda tapi suami orang lebih menantang ibu jeung kaleprok ibu sieun arek maka Indonesia kalau ada yang mengatakan bahwa Indonesia sekarang sedang baik-baik saja, rumah tangga di Indonesia tidak baik-baik saja. Akidah di Indonesia tidak baik-baik saja, ibadah di Indonesia tidak baik-baik saja, ekonomi di Indonesia tidak baik-baik saja, politik di Indonesia tidak baik-baik saja. Nah, cenah usah jijik karena politik, sabab rumah tangga ngaitna karena politik, urusan bersosial bermasyarakat. Nya itu tidak baik-baik saja, itu baik-baik saja. Ayeuna mah loba kadrun dadakan. Kan ka urang Islam teh nyebutna teh di peci siga ka Ustaz Hariri gitu di karopeah nu jangotan nyebutna teh pan kadrun kadal gurun untuk cenah kadal gurun eta ngahina Islam maksudna masih kadrun si kadrun kalau ditiung teh nyebutna kadrun istilah kadrun teh kadal gurun maksudna pedah Nabi urang Arab ngahina maksudna ai teh nu nulingna teh aya teh pan marak ketiung gitu nya ngarang peci aya lah dina TV elit-elit politik gitunya aya biasana henteu mendadak ditiung tong di dieu usah didinya lah hese ngagaya mah bari tenang malahan aya ibu-ibu di Pamengput Kabupaten Bandung naroskeun ustad si anu saha inisialna saha teh si anu cenah Puan Maharani kan eta teh cenah ditudung geuning ayeuna mah cenah ditudung ustad pan kitu cenah aya kepentingan politik teh siguring ulah sungudon lah sing husnudon nya sing husnudon ulah sungudon sing sae sangkaan teh tapi cenah ustad ayeuna elit politik nu sok nyebut kadrun nu anti Islam teh geuning ditarudung cenah ayeuna mah eta teh ustad tandana akhir zaman cik siguring apakah ini tanda akhir zaman sanes eta teh tandana teh pemilu cik siguring akhir zaman mulai kitu tandana
Tapi Ustaz salaki abdi teu sesuai jeung kahayang abdi. Abdi teh kurang kumaha ngadoa ka Allah teh. Bapak ge sami teu sesuai jeung kahayang abdi cenah Ustaz ngadoa. Abdi teh hoyong istri teh nu kieu nah dipasihan teh ku Allah teh dijodohkeun ka nu buraong sing husnudon kana takdir Allah. Allahumma parin istri nu teu sesuai jeung kahayang urang. Allahumma parin lahan pendidikan bahwa dakwah itu harus dimulai dari rumah tangga. Ai salaki abdi mah cenah Ustaz rek husnudon kumaha ka Allah teh salian ti doa ngarasa teu diijabah teh abdi mah duka kumaha ka salaki teh percaya wae. Nah penyakitnya di situ. Salaki mah Bu pantang dicuriga. Paling alim dicuriga teh salaki mah. Makin dicuriga makin ngahajakeun. Sok cirian. Matak salaki ibu mulai dicuriga. Hayo we kali ti bapak ai kamari bapak jeung saha? Amun ka mana? Wih ngaos terus ka mana? Bapak sok WA-an jeung saha? Dina inbox aya saha wae. Bapak sok nge-like dina Instagram aya saha wae. Aya DM naon di Instagram. Ulah kikituan ka salaki mah. Dituding itu dituding ieu bari henteu sok ngahajakeun nya we cenah sakalian dituding geus kitu. Tapi lamun hayangnya salaki ibu hoyong jujur hoyong setia berikan kepercayaan penuh kepada mereka pasti mereka selingkuh. Dicuriga wae nya keseleket kemudian percaya. Tapi itulah laki-laki bahwa pimpinan itu mereka punya otoritas untuk merubah apa. Maka di rumah tangga seorang pimpinan harus punya kebijakan yang memberikan kebajikan untuk keluarganya. Nyata cenah Ustaz abdi merek husnudon teh ting kumaha ieu teh. Pan aya menuju krisis kepercayaan nya. Krisis kepercayaan ti pamajikan ka salaki, krisis kepercayaan ti umat ka ulama, krisis kepercayaan ti masyarakat ka pimpinan, teruskeun ka Pak Kades nya. Krisis kepercayaan itu teh. Krisis kepercayaan ti jemaah KDKM sok di kamana teh nya duit kenceleng bari ngeusian sareng. Krisis kepercayaan ka Kades eta duit ku Pak Kades di kamana teh nya. Itu Borwe si data cenah KTP kumpulkeun, kakak kumpulkeun, aya 300 urang aya nu bijil ti pusatna genep siki nya dibagikeun genep. Gur dituding RT RW digegoe. Maka berhusnudonlah kepada setiap orang sabab Allah bakal sesuai sareng naon nu urang disangkakeun ka Allah. Nya Ustaz bade percaya kumaha cenah abdi ka salaki abdi mah diwadulan wae. Nah eta teh takdir Allah nu awon tong ngawonkeun takdir mah sae katangtosan Allah teh mah sae kantun urang ngolahna bisa teu terima. Nya cenah salaki abdi mau ngawadul we naon sae na ngawadul cenah salaki abdi buat tingkah hareup mah eta salaki teh calon presiden mata ngawadul wae teh. Ari salaki abdi mah Ustaz tara ngawadul manganu kumuleun tara ngomong-ngomong acan buat ting calon wakil presiden teh salaki teh. Geus diomongeun nya. Mulai di Bandung mah biasa ceramah kieu teh paling ke surat panggilan. Surat panggilan kudu nyunging surat panggilan kelima kudu nyung. Alah, cek Pak Kanit bosen cenah ningali Ustaz wae, Ustaz nyata abdi ge Pak Kanit bosen dipanggil wae ku Pak Kanit. Kumaha teh sok sekali ngopi? Ngopi. Ngobrol setengah jam. Kumaha Pak Kanit? Nya atos abdi can di BAP atos pada meja ngobrol setengah jam nya. Terus uih we cenah apel 3 kalinya tadi hari Kamis. Ya. Bolak-balik hari Kamis jam 8 upacara ke. Maka romantisme itu harus ditumbuhkan diawali dari keluarga, bukan cuma di dalam ruang lingkup berkehidupan sosial masyarakat, tapi dalam lingkup rumah tangga sok sing romantis. Manya romantis pengantin hukum, pan pengantin kayaknya begitu nya, romantis gitu. Oh, pas nikah teh di pelaminan teh pasti we kaharep teh geus kabayang sabulan 2 bulan 3 bulan asa film Korea, teu apal geus sataun mah aya film Ramboan, dondang eta teh. Barangkali sering temak. Romantisme yang harus ditumbuhkan. Sok lamun papalewat teh abdi ge lamun ti dapur balik kalebet ti luar bari ngalangkung ka dapur balik ka bumi ka ruang tamu ngaliwat pun bojo nuju masak toel ini mah bae da pamajikan. Toel ku sing sayang I love you.
Atau heun tadi gitu kan teu sabaraha usahana. Sok ya. Kurang mah yakin kieu teh nya pede da lalaki nu ikhlas mencintai wanita. Itu. Man lamun sing pamajikan urang kikilan ka bapak, tong Pak, tong dianggap. Nah, sok kikituan tah. Biasanya nusane sih mah batur mah sok teu mimiti kopi teh. Ieu mah setengah mayan karek urut. Si orang rumah tangga nu kurang diolah, dijalani, dinikmati sebagai simbol dari seorang pimpinan di rumah tangga. Para lelaki gila terhadap penghormatan, maka jangan jatuhkan dia di depan publik. Istri teh ulah muragkeun harga diri salaki kade abdi mah rek hade rek goreng ieu nya yang biaya. Cep gun teh, cep gugun ya, rek hade, rek goreng, jangan jatuhkan di depan sahabatnya ketika dia bercerita tentang apapun. Dukung secara moralitas, secara doa. Kajian eta teh perkara nu goreng, tapi ulah didukung nyaan maksud teh, ulah dipurakeun. Sok raraos kira-kira urang. Sok Ustaz Jarjo gerak, lamun Ustaz Jarjo nuju ngadongeng. Cek pemajikan teh ya hosna heueuh nyeri hatenya asa dipurangkeun harga diri teh abdi mah cenah papaliwat gitu bro kababaturanana teh deui pemajikanana bro kamari saya papaliwat dipalak ku preman di luar dilawan ku saya dilihat cenah dihanap pemajikan saya ge cenah aya padahal cek pemajikan teh bohong eta teh pemajikan teh urus deui geus beres tuluy salakina ieu na babaturanana kaleng ayah teh kayak ngawadulnya pada dilihat teh ayah kamari. Ibu jempet teh ngahargaan ayah, tapi ulah kegituannya gitu. Lah eta teh istri nu soleha. Ulah tapi ka keur ngadongeng ka babaturanana, ibu teh teh. Ulah aja teh. Kenapa? Karena setiap pria itu gila terhadap penghormatan, maka hormati dia seutuhnya. Dan setiap wanita gila perhatian, maka perhatikan dia seutuhnya. Tapi mah teu pira, mun euy ngaos ti dieu bisa di Subang, lah enjing euy teh, enjing subuh di Padalarang. Teraskeun ka Bojongkoneng tawihna teh komi muka enjing minggu tutup. Sok meser denai pasmina. Sok ABC 1 gram, 2 gram. Teu, slapleung ngejenol euy ngaos teh ngejenol. Naon ternyata ka urang teh Pak nyaahna mata Ridwan Kamil kan ditarosnya host cek hostna teh Pak Kang Emil kalau Kang Emil memilih istri atau anak Kang Emil saya memilih istri kenapa karena di saat tua anak-anak kita akan menentukan takdirnya sendiri sementara istri kita akan terus bersama kita sampai maut memisahkan kita. Mata kinyaa ka pamajikan teh sabab nu ngurus bapak nalika tos kolot teh lain anak da anak mah boga rumah tangga sorangan kadang-kadang urang mah era kuminan sanajan bageur pisan minageun anger we kolot mah daerah cenah nyai era aku si AA gitu kan bari ka anak eta teh anger we era saha nu ngurus istri itu mata kudu loba nu ngurus teh nya Bu tidak betul itu Pak. Dosa, jige opat opan ya. Abdi ge ku tapi ka ayeuna hiji we. Henteu asli. Sakulo, tah senior abdi teh beda 2 tahun sareng abdi teh. Tah saluloh, coba tanya lu kalau kebuta. Sigana mah tapak ditakol sabaraha kali tak kapangi. Jangan muluk-muluk lah ya. Dan pilihan lagi masna, wasulata, waruba, 2, 3, 4. Sanes wajib wenang boleh. Gitu. 2, 3, 4. Pakim khiftum lamun maneh sieunaan cek Allah teh hiji we kan hiji mun sieunaan hungkul. Sieunaan sieun teu adil. Kan lumawi dalam ruang lingkup rumah tangga itu romantisme harus tetap dijalin. Lamun salaki ibu doraka beaka rep tukang ngadu hayam sok judi bang keliling ongko wah sama doraka ge beak sorangan
Atawa bapak boga pamajikan bangur pisan wah sagala teueul dirarung catang dirumpak nganyukan kabang emok ke balatak moal poe kemis jam 8 ka sapak kejar ani perpoe rapat saya berjanji akan melunasi MBK eta teh cik rada deh kana kitu teh atuh lunas alah ampun ya sakumaha bontongorna salaki ibu maka rasa hormat itu tidak boleh hilang. Nah Ustadz tekengeng hilang dia pimpinan kalau keluarganya tidak menghargai bagaimana orang lain bisa menghargai. Tapi walaupun bapak gagal sebagai seorang suami, saya berharap bapak-bapak tidak pernah gagal untuk menjadi seorang ayah dari anak-anak. Ku ibu teh tegur si bapak teh lamun sek bangor bengal basangkal sagala diarap kadorakaan geus eueuh kaera ulah ditegur hareupeun batur teu daek ibadah batur puasa kalaka udud bari ngopi bari nguseup tara ketan nu nguseup nya kajeun ngagoler abdi ge kajeun ngalangsung da teh ningali batur nu batal teh keuheul belum nyuwun kuliah oh kaera teh kitu jeung jarum coklat jadi asaan teh tegeuna seruput kana kopi oh jeung teu amis teh sia kopi berang-berang nah cenah apal teh amis di mana salakina bangot teu daek salat ku ibu aya sia kafir oh ulah ka salaki teh tinggi pimpinan tangkep peluk dengan hangat kenapa ibu bawa Geret ya. tangkep ke ibu teh cek ibu teh sayang rumah tangga denganku sudah 20 tahun anak kita sudah 3 kamu pimpinan untuk dunia dan akhiratku rumah tangga denganku mudah dan gampang kamu tidak mau makan pasti aku suapin tapi kalau kamu tidak mau sholat pasti aku sholatin gitu jual sholat kira-kira upaya masyarakat kayak gitu Asin Pak. Patak cincin kuring ge sok ngajalin rumah tangga, menikmati rumah tangga, hirup pikuk kehidupan rumah tangga dinikmati. Abdi sok berpesan di itu tuh di Pamanukan di Majangan. Jangan gak usah berlari, hidup itu berjalan saja karena hidup itu perjalanan bukan pelarian. Sok sik nikmat. Sebab di rumah tangga teh bakal dicanak terus ke akhirat. Jika di akhirat dia dipertanggungjawabkan bapak teh sebagai seorang pimpinan. Numawi hadis katampi ti Abi Hurairah dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam 7 teu kagok disebat lagi. Sab'atun ayat 7 golongan yuzilluhumullahu fi dzillihi ku Allah bakal diuhan ke di akhirat teh yauma la dzilla illa dzilluhu di mana hari takeur panas subang mah teu aya nanaonan. Nyong panas jalma nu kekerbekan dina kesangna sorangan yauma la dzilla illa dzilluhu ta aya aling-aling ta aya ieuh-ieuh coba ieuh-ieuh ti Gusti Allah saha nu bakal diiuhan teh tong sadayana moal tamat beureun jam 12 urang canak ilu we heula ilu poin kena opatna sesana urang di mana nu pertama disebutku Rasulullah nu bakal diuhan di akhirat bukan anbiya para nabi, bukan syuhada jalminu syahid, bukan ulama, bukan zuama, bukan ahli ilmu, tapi nu pertama ku Rasulullah disebutkeun teh nu bakal diuhan di akhirat teh imamun adilun, imam anu adil. Naon imam teh pimpinan imam teh naon wae imam masyarakat imam keluarga imam sholat wah imam loba komo aya mah imam samudra jeung imam es arifin ongko imamun adilun urang tong muluk-muluk jauh-jauh urang imamun adilun di rumah tangga we matak sing kuring sok ngagero salaki teh selaku pimpinan di rumah tangga jangan pernah menjelek-jelekan terhadap istri sebagai anggota keluarga dan anggota rumah tangga sabab ngagogoreng pamajikan hareupeun batur membuktikan ketidakbecusan untuk menjadi seorang pimpinan di rumah tangga. Ibu-ibu sieun gawe nyeri hate di dieu mah betul. Apa orang teh salaman sareng mitoha teh baheula teh 30 tahun ka tukang teh. Cek mitoha urang teh. Anakku
Aku nikahkan anak perempuanku dengan engkau dengan mas kawin sekian gram emas ditambah seperangkat alat sholat dibayar tunai. Cek bapak teh nampi nikahna kalayan mas kawin lukas sebat nomor nikahna wunggul nampi bautna nampi pulunganana nampi kedul sampai hal-hal yang terjelek kita terima di bawah tanggung jawab dan naungan kita. Matak simpuring paling kehel lamun aya lalaki ditaros bapak-bapak bapak damel di mana alhamdulillah ustaz di kantor abdi di departemen agama. Oh hebat atuh. Sebagai naon bapak biasa we ustaz administrasi. Alhamdulillah nya banyak. Itu Kang Garwa bapak di mana damel? Ustaz nganggur we cenah di bumi. Aya ibu-ibu nu nganggur? Ibu-ibu betul aya nu nganggur. Ti benta tapi ka benta deui, ti peureum tapi ka peureum deui, ti naik ranjang tapi ka turun ranjang, ibu mah teu reureuh gawe, bahkan keur ngagoler di luhur ranjang gawe keneh. Ibu-ibu kitu. Saha ibu-ibu nu nganggur teu aya, matak ibu sok ngajerit protes ka salaki teu wani. Coba jadi aku sebentar saja cek ibu ka salaki. Tapi cek bapak teh aku tidak bisa menjadi sepertimu walaupun hanya sebentar seperti kau tidak bisa menjadi sepertiku karena kita tidak saling menuntut tapi untuk saling melengkapi dalam kehidupan. Coba alok kan jadi dia. Jadi bengong. Ayah ibu-ibu. Cenah naon patos sarpuh kayaknya yuk bahwa bernostalgia dengan cinta itu adalah fikih yang luar biasa. Rumah tangga teh damai tanpa fikih mah. Maka kada difikihan gitu. Imam nu pertama teh imamun adilun imam nu adil. Matak doa urang sadayana ka panganten teh cek gugun sedang naik dia tadi teh naon wa jama'a bainakum fi khairin bahwa semuanya harus ada dalam ruang lingkup kebaikan. Ulah hayang repeh we terus sing kuring melamun 4 bulan we teh pasea jeung pamajikan asa basi di rumah tangga teh pasea teh ya. Teu geunah teh aya papasea tapi hiasan paneh teh rumah tangga. Ulah disangka ibu asa teu pira lesot tudungna nganggo sontok nganggo owner bade angkat ka warung mentas jalan gang cek salakina mamah keluar ti panto teh ditudung geus katinggal atuh rambut sayang ku batur eta orat di nganggo ancingan pondok kira ge kahareupeun ibu nu teu ditiungna ibu nu nganggo sontokna ibu nu nganggo lekmongna di akhirat salaki udah digusur ku Allah teh kana neraka sinya mata kasana kita sabab tanggung jawab rumah tangga aya di salaki minimal bapak pernah ngadakwahan ngabejaan mah ulah kitu lembut nyanyaah ka bapak cinta ka bapak sayang ka bapak sok mamah teh sing nyaah ka bapak minimal mamah mampu tutup orang isi bapak digusur minimal mamah eureun tina bang keliling isi bapak nu digusur apa sih urut bapak teh tina bang keliling kamari Pak kalian jadi salakina jadi urang mah lamun seug kadorakaan teh ngarugikeun tah urang mah ditetak bebeakan tapi lamun kadorakaan nguntungkeun masuk dijarukun Pak Haji putra Pak Haji masang toge astagfirullahaladzim tapi kayaknya Pak Haji alhamdulillahirabbil alamin jerobah kalimat zikirna kumaha maka pengenalan nilai-nilai luhur ajaran Islam itu harus diberikan oleh seorang suami sebagai pimpinan terhadap rakyatnya, terhadap pendampingnya, terhadap anak-anak. Rugi di rumah tangga mandul teh anak utai renai tunji setahun hiji almarmot dina bahasa Arabna tapi teu aya nu mampu ngadoakeun teu aya nu jadi wakaf teu daek neruskeun perjuangan kolot kawan Bu, kunci kasih bapak makan pimpinan di rumah tangga, ibu tong seueur ngatur dan jangan banyak demo dan protes, tapi tinggal titik kelemahan salaki. Abdi masih tilu kunci, salaki mah ulah ibu ulah seueur nyarios mun hoyong aman di rumah tangga, ibu ulah seueur nyarios. Hiji lamun salaki capek, 2 lamun salaki lapar, 3 lamun salaki nembe gugah.
beri jeda waktu, tinggal lamun capek, lapar, karek hudang, beungeutna sarua. Salaki ibu mah. Nya, karek boga, balik gawe capek, tilu lapar. Bentuk beungeutna sami nya? Sami, Pak. Mau berubah jadi sarua gunawan. Ya. So, antep tong loba tatanya, kunaon aya baut ka abi salah. Teh hayang mah. Kayak muncul. Jeung gebrak atuh kana meja teh. Jempet. Itu sakit teurik eta teh. Betul tong loba nanya ka salaki mah, lamun keur posisi kitu antep we, canak cai teh dititah ge. Sok ngadamel cai haneut, simpen nyangka tisu, lapar. Sakit. Mung berarti mundur, cicing antep we. Kayak lamun geus robah, raut mukana di sana 10 menit ka karek robah. Cenah kitu teh. Ka karek flat teh lempeng kieu. Enak apa biasana abi ulah laki apa karakter enak HP kieu. Karena kali pengalamannya. Terus nyala HP teh aya remote TV. Tah, 10 menit robah beungeutna. Eta geus bisa diajak ngobrol. Seringnya ini si sore cekik sering ayah capeknya tadi mau beli baul, alhamdulillah ini ayah nongkrong kaminya rencangan ke mama tok nyesok tuh. Sahabat pria itu cenderung tertutup, jarang mengemukakan apapun. Kenapa? Pimpinan itu jaga wibawa. Jika lamun telepon ibu teh sok tegas, tara mah jeung mama lagi di mana? Tara. Lamun salaki urang kitu curiga urang hadir kieu deh. Bobo di jalur deui. Sok ibu, lamun di WA nya. Ibu pan dijawab WA teh yang panjangnya. Ayah hari ayah menuju di mana sareng saha? Itu kantor ngalira. Ya, gitu lintas. Ayah ieu listrik di sada teh tadi punten nyayahnya lamun uwi sakalian mesertokeun. Ya. Singkat padat jelas. Ibu pan paling alim dijawab gitu teh. Meni pono keur ambek naon. Jadi kalau laki mah gitu. Jadi pahami karakter mereka, dekati lalenean. Pun bojo lamun abdi uih di Indramayu, di Cirebon, di Subang, di Cianjur, uih ti dieu. Mana ieu mah uih ka Padalarang. Uih we duk jam 4 subuh. Tang loba tatanya. Assalamualaikum, capek. Waalaikumsalam. Sulang cileung atuh cuak ya. Biasanya anggar kulkas bukan. Naon gitu gede. Naon cerusan naonnya hoyong gayemeun gitu. Nah, sok lapar uing ngaos teh. Nah, cerusan lapar pas sok tuang cenah. Henteu apanan mata kudu libahanan teh ustaz teh pan eta gitu. Tapi ka imah teh sok kagojlog. Omong museum ongkoh. Tuh kita tadi di jamu di masjid di situ Ustaz Carjo. Jamu segala aya. Sanggup wae jeung duren dituang. Kurunyong sim kuring dugi ka rampok cicing. Pun boja terlalu bananya. Nah, ngeur cai. Kopi. Nah. Cicing apal banget abdi keur beungeut capek. Jeung bapak kada hati-hati. Tajamnya perasaan seorang wanita melong ka hiji istri ieu mah aneh, melong teh awe teh aneh gitu. Apaleun? Oh, melong ka itu salaki urang melong teh aneheun ka awe itu gitu. Melong teh resep teh ka dieu bogoh. Apal awe mah. Jadi cara melong urang ngungkapkeun bogoh, ngungkapkeun resep, ngungkapkeun aneh, ngungkapkeun kagum, istri mah tajam Pak perasaan. Matak bapak hese ngabohong ka pamajikan mah. Sanajan ngabohong manehna apaleun ngan pura-pura teh apa? Nah, demi keamanan rumah tangga sok api-api we, matak sakorbankeun diri wae. Padahal manehna teh apaleun, si WA bapak apaleun api-api teh apa? Aya kuncina cenah kumaha ieu. Padahal mah nyaho teh manehna sok mukaan penting. Ngan api-api we teh. Si kuring ngalempreng datang bade picetan. Gula darah sabaraha? Sekitar 200 on. Makan obat? Mau ya. Rencangan tong. Gitu aja sih goreng. Gek, erane.
Apa kun baju nya ahna ka pamajikan sungguh bari di jero hate lamun dua ieu teh ngalamun masalah ge sok bapak-bapak salaki ibu tanya hayang teu da mah jujur ngayauna Pak hayang teu lamun usapan dua gitu ento cenah bapak mending ka rumah sakit pariksa teu normal sok jaim hareupeun pamajikan hayang kitungannya ka mama teu luas kitu we api-api lah sampai mampu gitu. Sapan bade teh manis gula darah selain koin gitu. Naon atuh teh hijau tapi tawar pahit. Jadi cair eta teh. Teh tawar hijau. Oh siap. Nah cenah teh gulaan kan manisnya ada kamu. Saheun kununyung ge geus sadariri digigireun teh. Cetan cenah nya gitu. Sok hoyong teh naon deui mun aya mah cenah teh Yani, teh nunung, teh euis. Opat pan malik apa gitu. Dari dua yang opat. Cek apa seluruh. Ah, Bu. Tadi dua ayeuna opat. Bener nama. Pajero bisa ngablenyeng eta teh sukuna opat. Bemo maju keneh rada tarik sukuna 3. Motor Vario ngablesat sukuna 2. Anu sukuna hiji mah eta di sepeda sirkus kikieuan. Hijinya. Sepeda sirkus unggul kikieuan di handap buaya jeung maung ke. Sepeda sirkus. Eta teh ibu-ibu bisa keneh seuri di dieu. Di daerah Kabupaten Bandung masalah dia lendek abdi ibu-ibu teh. Geulah cenderangkeun wae nu kitu. Nya mending diterangkeun. Ibu mah mending nampi bari salaki henteu daripada nolak bari salakinya. Nya. Wah, cunihin we Ustaz nya lumah, wani nyebut cunihin ka Rasulullah. Tuh kawalat Rasul mah masalah apa. Nya, anu naon dimenangkeun ku agama memenang we gitu. Ulah dihenteu-henteu kenging gitu. Ngan ibu cenah asal ulah salaki abdi we kan lamun salaki abdi mudah-mudahan sing adil tuntas bebas di akhirat mau ditanyana naon ku Allah. Jadi pada nolak we mana kadong bukan heuh anu kitu teh. Sedih we cenah abdi mah bari nya salaki teh geus 3 mah budak. Adil wae. Kan repot. Mata mending tampi hukum mah. Kawitan teh naleahkeun mana. Tasalaki sebagai pimpinan imamun adilun di rumah tangga. Nu kadua imam teh imam salat. Imam salat teh bertanggung jawab ka umat nu dipengker nu ngamakmum. Komo aya nu geuning nya. Da mung imaman kuno 11 teh kamari Ramadan. Horeang teh nah imaman kuno 11 itu. Aya di mung cenah moal miluan urang rek miluan 11 teh mung imaman kuno 2 3 hayo we dituding bari pada teu boga dalil. Komo dina medsos mah para sehat teh sarua teu boga dalil. Pas prok teh paamprok maneh cenah sabaraha tarawih sabar rakaat 11 sange teuing moal ka surga moal tepi ka surga ge 11 rakaat mah cek 11 ari maneh cenah sabaraha tarawih 2 3 loba teuing kaliwat surga ge kana lampa sarua pan teu make dalil kitu paling sulit tanya tapi manfaatna naon kan daya mata umat itu perlu pemersatu. Dan pemersatu umat itu yang paling mudah adalah umat harus punya musuh yang sama. Kunaon di luar umatnya hariji umat Islam deh sanajan beda-beda mazhab sama mereka punya musuh yang sama. Palestina musuhnya Israel kan nyawa kabeh kuplek gitu. Kan diurang kayak gitu. Matak nu disebut jihad mah kudu siga sok salat saf. Lamun saya hoyong jihad menang kedah sopan ka'annahum bunyanun marsus. Bersab kedah rata lamun recol ngareol pikeokeun eta teh sab juga gitu teh. Lamun salat recol teu lempeng eta teh lolong kerang setan pieleheun dibubareun. Umat Islam teu biasa meunang wae tapi ka ayeuna boh politik atawa napi naon. Da recol wae tuh. Da dina sab mah hareup teuing digebung, tukang teuing culang cileuk. Digiriwil ku setan. Sami dina jihad ge hareup teuing siga HTI juga FPI dipukul dibubarkeun ku undang-undang ormasnya. Tukang teuing leletak asal diberi jabatan diberi. Tidak ngomongkeun ayeuna.
Mata kurang di jamiah bersaf karena sholat adalah sebuah simbol kepemimpinan. Mata mimpin masyarakat mas sebagai imam masyarakat sapertos pakades sami sareng mimpin sholat. Kemari pan rame gini ketika di demo kuasa saha 3 periode kamari kades kengeng 3 periode presiden kan tidak boleh. Kenapa? Dibatasi undang-undang dasar konstitusi oleh undang-undang pemilu juga tidak boleh presiden 3 periode. Tapi untung legowo Pak Jokowi, legowo bisa cek Pak Jokowi, saya akan taat terhadap konstitusi. Padahal nuku di Arab pun bukan begitu kalimatnya. Saya menolak dipilih 3 periode. Lamun kalimatnya saya akan taat pada konstitusi ketika mengamandemen undang-undang dasar, maka tetap cek amandemen undang-undang dasar teh membolehkan presiden 3 periode. Anggar bakal taat, nya narima tuh gitu. Tapi walaupun dirubah di amandemen, kalau kalimat yang terlontarnya saya menolak 3 periode, walaupun membolehkan secara undang-undang dasar, anggarnya mau ada itu. Tapi bisa bahasa politis mas, saya akan taat terhadap undang-undang dasar. Tapi itu mungkin amandemen, saya yakin tidak akan mungkin. Mata simkuring ma'emut, kausan sirik amin, Allahu yarham. Mantan Ketua Umum Persatuan Islam Kabungkur. Sur Ustaz Sirik Amin, saya berharap umat Islam pada umumnya, sahabat-sahabat kami dari Nahdlatul Ulama, sahabat kami dari Serikat Islam, sahabat kami dari FPI, sahabat kami dari Muhammadiyah, dan seluruh sahabat kami umat Islam bersama Persatuan Islam. Saya berharap kader-kader pemuda Persatuan Islam dan kader Jamiah Persatuan Islam mau untuk duduk di pemerintahan. Ada kerasa jadi pemerintah. Naon jadi pemerintah siga kumaha Ustaz? Kedah daek jadi RT, jadi RW, suruh saya teh kudu daek jadi kades. Engke kana bupati, terus bupati terus gubernur jadi presiden. Di urang pan urang Sunda sok alim jadi pemimpin teh. Sok cenah sok engal bapak sok jadi pemimpin. Wayang napa bapak teh calonkeun jadi RW alim abdi mah cenah teu layak. Sok bapak jadi RW itu masyarakat peryogi cenah percaya ka bapak. Teu layak cenah abdi mah. Jadi bener jadi RW teu layak. Dan layak alim. Sok nagog abdi nyalonkeun jadi RT. Aya pemilihan RW jadikeun sok ngiringan. Aya pemilihan pakades tuh ngiringan sok. Sing pede teu mustahil di dieu mah awalna tina RT naik kana RW, tina RW jadi kepala desa, tina kepala desa naik dia jadi bupati Subang, Kabupaten Subang. Naik dia jadi gubernur Jawa Barat, teu mustahil di daerah pusaka negara ya? Di Pusaka Jaya teu mustahil beberapa dekade ke depan akan ada presiden yang muncul dari jalur Pantura. Teu cukup ku amin kudu make ma'ruf, aya mah yang jadi wakil. Kena milih, sok maju Pak Kades tayana jantan kepala desa tong cicing wae dina kades teras we lemutnya masyarakat Pak Kades teraskeun we peryogi keneh sok teraskeun 2 periode. Apa yang abdi mah lawas ku Pak Kades teh teraskeun 3 periode. Tapi lamun aya lolongkrang menang di bupati, simkuring berharap Pak Kades bisa muncul menjadi seorang bupati. Kita mustahil kapayun jadi gubernur. Tina gubernur jadi presiden. Nah mungkin cenah Ustaz di dieu abdi mau ukur tukang lauk, abdi mau ukur tukang tani, manya cenah Ustaz jadi presiden, tukang mebel wae ayeuna mah jadi presiden 2 periode. Tukang mebel eta teh. Maka pas minta 3 periode tadi nyanyiikeun ku mahasiswanya. Itu potong bebek angsa dikuali, gagal ngurus bangsa, minta 3 kali. Ya laguna. Perut mahasiswa sebelum tewani nyanyi gitu teh nurutan we. Kenapa umat Islam harus duduk di posisi-posisi pemerintahan? Karena saya teringat kepada pesan Profesor Dr. Yusril Iza Mahendra ketika beliau masih waras akal dan badannya. Cek Profesor Dr. Yusril orang PBB. Baik. Cek Profesor Dr. Yusril Iza Mahendra, apa artinya segudang kecerdasan dibandingkan dengan segenggam kekuasaan? Abdi mengaji ka daerah Indramayu tetulus balik deui teu aya izin di kepala desanya. Ustad wae teu bisa ceramah digenggam dengan segenggam kekuasaan.
otak sok carali anu pro karena Islam, nu sok hadir di pangaosan siga Pak Kades, anu resep karena pengajian, nu sok ngadongkrak Islam, bisa memersatukan umat. Sok duduk di pemerintah. Dakwahna beda tuh kekuasaan. Ulah geus pensiun kok karek ngajak gitu. Baheula mah nya maneh teh jenderal, ayeuna geus pensiun, haye cenah urang jihad. Ai baheula ka mana wae? Geus pensiun mah tulis anu. Penawar sia kan ya. Tamatak imamun adilun saur Cak Nun terang Cak Nun MH Ainun Najib cerogeana Novia Kolopaking anu nyanyi lagu Samara baheula mah Asmara lagu Asmara Cak Nun MH Ainun Najib saur MH Ainun Najib payuneun kader PDIP aya Puan Maharani ada waktu itu sok tinggal na YouTube aya. Sebenarnya Indonesia ini, bangsa Indonesia ini adalah bangsa pemegang generasi terkuat. Kita ini tidak bisa dijajah oleh siapapun. Cuma kita ini presidennya aja belum tepat gitu. Cek Cak Nun wanian tapi payunan bukuan nyarita gitu. Sumuri mah wani ngancek Cak Nun gitu. Karena terbilang, orang-orang bilang, kata mahasiswa Unpad bilang, Indonesia itu pemimpin itu the power corrupt. Posisi kepemimpinan itu cenderung disalahgunakan. Kenapa demikian? Aya nu gila itu gila ieu, gila itu gila ieu. Cek mahasiswa ya. Presiden pertama Soekarno gila wanita. Nah, istrina cenah loba. Cek mahasiswa Unpad. Presiden 2 Soeharto gila jabatan 32 tahun mau diganti. Presiden Habibie gila teknologi sagalana teh kudu kaharti we jeung kudu nyakola kudu teknologi. Presiden Gus Dur gila ilmu dan gila keumatan. Presiden Megawati gila turunan ngarasa dirina turunan Soekarno. Presiden SBY gila terhadap kebijaksanaan sagalana kudu bijak wae. Presiden anu hayeuna gila beneran cenah cek mahasiswa aduh cek mahasiswa. Jadi semuanya serba gila. Kenapa serba gila? Karena kekuasaan itu kalau tidak diiringi iman akan cenderung menjadi sebuah kegilaan yang luar biasa. Urang mah RT presiden komo jadi pimpinan rumah tangga, jangan jadi pimpinan yang gila terhadap apapun, termasuk gila terhadap syahwat. Syahwat apa nih lu? Syahwatul haji, syahwatul batni, syahwatul jah. Syahwat farji mah kahanap itu hayang itu. Tekap ningali hinyai hayang. Syahwatul farji ditikah mah tidak naon sah secara agama, dipacarin, didekatin gitu. Tilu jiplak, dekatin harewasan. Mau enggak nikah sama aku? Abang punya apa? Oh, banyak, Fatihah juga 7 ayat aku mah. Ini sararea ge. Mau aku bacain? Ayo. Di depan penghulu zaman Rasulullah juga begitu. Ada cincin dari besi, walau khataman min hadid, aku pasangkan ya buatmu. Atas. Sah, selesai. Nikah. Tapi lamun syahwatul farji eta teh teu dikendalikeun, liar ka ditu ka dieu, jadi atur ku nilai-nilai agama. Aduh, eta teh ngarusak. Aya deui syahwatul batni eta mah kana awewe teu resep. Tapi karena harta sieun beakeun wae. Nu batur dicokot teu manehna ditahan, tapi teu sebanding syahwatul farji sareng syahwatul batni. Aya syahwat yang ketiga, syahwatul jah, syahwat terhadap kekuasaan. Nah, sabab farji jeung beuteung bakal dikorbankeun demi mengejar kekuasaan. Bae abdi mah beak 3 triliun gitu. Bae abdi mah beak sekian ratus miliar asal calik di posisi eta bade moal. Itu syahwatul jah. Pun bojo ya aya 3 sok sana keluar. Silakan tuh. Demi syahwatul jah mata ayeuna ge loba pisan mangkeluk nu di luhur nu ngorbankeun harga diri, ngorbankeun agama, ngorbankeun umat, ngorbankeun nama baik organisasi hanya untuk mengejar posisi dan kedudukan di dalam pemerintahan. Hati-hati. Lamun korban di awalna salah, maka jadi pimpinan jangan berharap menjadi pimpinan yang benar. Nu digesek teh umat Islam we teh ayo. Speaker kudu diputikan.
Urang mah gedean speaker teh gedean ampli teh eta teh parentah ti Rasulullah. Idza adzanal muadzinu wa rafa'a sautahu kitu kalimatna teh lamun muadzin tos adan ditarikan sorakna ya virus syaitan hatta durat setan wae kalabur lalupatan. Tarikan sa Rasulullah. Hari ini untuk menjaga toleransi maka speaker masjid harus dikecilkan. Pak, logika normalna ki Pak. Logika normalna. Lamun bapak cicing di Bali, ulah nyarek ulang Bali nyenget dupa, nah ada lingkungan orang Bali semua. Tapi pangambung bapak harus beradaptasi mencium bau dupa setiap saat sama bapak cicing di lingkungan gitu. Lamun bapak cicing di Roma Itali, maka ulah nyarek orang Kristen ngabunyikan lonceng di gereja tapi telinga bapak yang harus membiasakan dan beradaptasi untuk mendengar lonceng setiap saat dari gereja. Lamun bapak cicing sisi jalan ulah megatan mobil jeung motor dicocokkan knalpotna sebab ganeng, tapi membiasakan telinga untuk beradaptasi dengan bisingnya knalpot dan suara klakson bongan imah sisi jalan. Lamun orang non muslim cicing di lingkungan masjid, maka telinganya harus membiasakan diri dan beradaptasi untuk mendengar suara adzan yang keras minimal 5 kali dalam sehari. Sababongan cicing di lingkungan muslim itu toleransi. Lain suara speaker nu diletikan hulu kempesan. Abdi jadi kasar ngaji di dia pagi bios. Itu kurunyung kaya surat panggilan gitu nya ti boleh moal balaga polisi aya mah geus ngalartoskeun agama. Kurunyung kaya surat panggilan gampang abdi mah. Pak Ustadz Maulana Firdaus telah ceramah dengan begitu radikal di daerah Pusaka Jaya Subang. Ditanya, "Kunaon Ustadz ceramah siga kitu?" "Ieu urang Ustadz Carjo." Beres. Ieu otakna teh. Langsung kabur pan kitu Pak. Kunaon ku abdi diterangkeun sia kieu? Supaya masyarakat paham bahwa politik bukan sesuatu yang tabu, tapi politik bisa dipakai di dalam rumah tangga, politik dipakai dalam lingkup masyarakat, dan politik dipakai dalam kehidupan sehari-hari, dan politik merupakan bagian penting dalam agama. Disirna politik terpenting, kudu melek aya ulah ada dikorbankeun we dina politik teh. Bere duit 50.000 atau memuji-muji ku salaki moal poe sapoe 100 berarti lamun sabulan 3 juta ku salaki gajina teh ka ibu dibikeun ka mamah tah gajian abdi 5 juta sareng kamu shopping tah gaji abdi 3 juta bonus 2 juta 5 juta mah kamu mamah ge abdi nyukeun jang rokok hungkul bager teh bager pisan pernah muji teh ka salaki salaki abdi mah bager bonus dibikeun gaji dibikeun tara diomong-omong kata tangga salaki bager dibere teh ku batur tah cenah abdi bade nyalonkeun dewan dibeja-beja bager nasi bapak ieu mah 50.000 5 tahun sekali. Maka cek simkuring ge ya ka para gadis, ka para bujang, para janda ataupun duda, kalau ingin memilih pasangan konsultasi dengan saya. Ustadz Ucu ada parenting, cara mengurus anak yang baik, terus membuat anak, cara mengurus anak ka Ustadz Ucu, cara mencari jodoh ka abdi, tanyakeun saran di abdi, kalau mencari suami carilah tukang mancing. Nah, cenah Ustadz kena milih tukang mancing, ikan saja yang tak terlihat ditungguin, apalagi kamu. Jangan cari jodoh yang keren-keren. Abdi Ustadz hoyong gaduh salaki teh anggota dewan bios dicanung ge entong. Nah, cenah Ustadz tong ka anggota dewan, rakyat saja dibohongin, apalagi kamu. Nu bohong jujur ge seueur. Abdi kerja oro aing teh. Kabupaten Bandung dapil 7-an tempat Ustadz Haju Ustadz moha sok-sok cenah Ustadz bantosan suara Kabupaten dapil 7 Ustadz nyungkeun cenah abdi tong setting 6.000 teh sebenarnya leuwih ge bisa moal abdi mah nah keur ngeunah tiru sing jadi teu ngeunah atuh Pak Haji Ahridin Abu Batur nguseup abdi jadi anggota dewan cicing we di kantor nguseup saha nu mayar parahu saha nu meuli udang hirup Pak Haji ya bisa udang hirup Pak Haji naon eta
Nah kudu kieu abi kan kudu jaga luhur Pak. Nah baji kudu kieu mun cenah Ustaz ieu 500 ieu 1000 ieu 1500 ieu 2000 nu badag buset. Teu kali kelas-kelas ieu. Mudahan kana kompan sudah teh cayeut rek teh nganggo eta teh aerator teh. Jadi kakumplit ieu bener. Dina nguseup mah sawit sayhuna we lah pokona mah nya. Tapi teu meunang. Bakal gembrong leungit teh betan meunang mah. Sarap. Teu para ikhwat iman ya. Nu pertama teh imamun adilun. Jadi salaki sebagai imam sing adil. Jadi imam dina salat sing adil. Imam rumah tangga, imam keluarga sing adil. Imamna aya di lingkungan masyarakat sing adil. Imam di luhur sing adil. Tapi ustaz sok aya nu jahatkeun bae. Sabab Allah menyediakan pada setiap dekade orang yang menghadapi dan berlawanan dengan kebijakan-kebijakan itu. Abdi sok amanat ketika pengajian di kampus, simposium, seminar, cicing goreng. Dengar saudara-saudara sekalian, tugas mahasiswa bukan mengejar IPK. Kau kejar IPK, diam di rumah, baca buku yang banyak. Kalau tugasmu cuma mengejar IPK. Tapi tugas mahasiswa adalah bukan hanya menjadi seorang akademisi, tapi bergerak di jalanan untuk menyuarakan kebenaran, menyambung lidah rakyat untuk menyampaikan kepada para penguasa. Oh, cuma Ustaz provokatif, Ustaz mah ditah demo gitu mah. Nya. Karena berserikat, berkumpul, mengungkapkan pendapat itu dilindungi oleh undang-undang. Kalau dimenangkan silakan. Ada ketidakpuasan, demo diajar. Nah, Ustaz demo hiji waktu mah aya perkara nu teu bisa diterangkeun dina khutbah Jumat teu ngadengi, opo demo mah jadi kadengi. Nyata cenah Ustaz demo sok ngancurkeun pager, ngaruksak trotoar, ngicak tanaman, cek penting bagi pemerintah, robohnya pagar pemerintah ketika tidak mendengar aspirasi rakyat adalah konsekuensi yang harus diterima oleh para pejabat akibat tuli terhadap penderitaan rakyat. Yang takbir gitu ya. Bandung mah gara-gara gitu. Pan urang ge nu bongnya ge ngali runtuh mun bageun bareja orang cenah pager runtuh. Kita harus berteriak silakan. Mainnya negara dengan minyak sawit, dengan kelapa sawit terbesar di dunia sia-sia. Minyak goreng itu tukang ngantri ibu-ibu. Mantai di itu dia bentenya. Itu mengantri itu. Bari minyak goreng kumaha minyak halus sok bayang. Minyak goreng diantri. Kurunyung teh aya nini-nini dina TV. Saya heran kepada ibu-ibu di Indonesia. Emangnya semuanya harus digoreng? Kan bisa direbus, bisa dikukus, bisa kayak rujak, bisa dibakar. Ayahnya? Ayah lah, tong meja-meja. Ayah we pokona mah. Si eta teh geuning. Bisa dibakar anu eta geuning sok orasi ieu. Pidato kepresidenan ya. Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, negara yang begitu luas merupakan warisan dari leluhur kita, maka demokrasi menjadi kunci untuk kita semua. Hati-hati terhadap orang-orang yang mengoyak terhadap kekuasaan, anti kebinekaan, dan menjunjung tinggi radikalisme. Maka kami, para banteng-banteng ini akan siap bergerak sampai memberantas mereka yang coba-coba mengusik bangsa ini. Merdeka, ayah, si eta. Kurunyung teh meresolusi, nah cuma ibu-ibu nyalakan ibu-ibu, itu pemerintah. Kenapa minyak bisa hilang? Bukan tanya ke masyarakat, disalahkan ibu-ibu. Memangnya harus digoreng semua? Kan bisa dikukus. Mun aya simkuring harita cek simkuring, mak, urang Subang mangulub jeung ngukus mah, ngulub jeung nyeupan mah tong dipapatahan. Ngabakar malauk ke tukang. Nah bisa ngantri minyak goreng sabab aya perkara nu teu bisa dikulub jeung diseubah. Bala-bala jeung guru sok kulub. Jadi seblak. Jadi seblak. Ternyata memimpin negara itu tak cukup hanya dengan lutut noong ke golong-golong, tapi harus pakai otak. Saya bicara begini apa? Supaya saudara-saudara paham terhadap penderitaan yang dirasakan oleh rakyat, bahwa kepemimpinan dan politik
masyarakat menjadi korban bukan hanya salah pemerintah, tapi masyarakat anti dan buta terhadap politik. Meleklah, ulah jadi korban wungkul, tapi jadi pelaku sih Pak Kades jadi pimpinan. Sok dia nyalon ke anggota dewan kudu aya, tong di PBB keok. Aya partai garuda di dia. Ulah Islam sok. Ustaz cenah abdi mah balik ka PDIP, balik ka Golkar, ka Demokrat, ka Gerindra sok, lalebet sok, wios. Jadi dia nyalonkeun ti PDI, tapi cenah abdi ustaz di Persis, di NU, di Muhammadiyah, wios cenah ustaz nyalonkeun ti PDI bae we. Nah, ustaz wios teh sarua we jeung jelema geulis tumpak mobil butut eta teh. Kan bae, da geulisna mah leungit, harga diri wungkul turun. Milarian mah partai nu pimenangan, sok ngagabung kadinya. Jangan ragu, masuk ke situ. Dicalonkeun kan harusnya bade ngarubah sistem moal gitu. Namun aya nu naroskeun, kebijakan partai itu ketat sekarang. Apalagi pemilihan presiden, ada presidensial threshold 20%. Sok bapak-bapak, sing pede, aju. Mau ditaros bapak bade naon jadi anggota dewan, bejakeun rek neangan duitna rek dipake kanggo fasilitas dakwah, nyin pesantren, lebih real. Abdi mau bade berubah kebijakan. Wah, waduh. Asli? Waduh, saya akan lawan 28 kursi ngelawan sakursi pejek atuh. Tong muluk-muluk abdi mau rek membuat sebuah kebijakan yang pro terhadap umat Islam. Waduh, entong jadi anggota dewan jujur-jujuran ke masyarakat. Saya mencalonkan anggota dewan, saya akan mencari uang yang sebanyak-banyaknya. Akan saya gunakan untuk fasilitas umum, saya gunakan untuk pesantren, saya gunakan fasilitas pendidikan, saya pakai untuk sarana dakwah, saya bikin ambulan gratis yang banyak. Itu atuh, kan real lebih nyata. Itu bohong eta. Ubah kebijakan kumaha. Masyarakat itu harus melek terhadap politik. Ulah dikorbankan we aya. Jadi pelila saja meuteun. Karek hiji eta teh, Pak Haji. Dua. Karek hiji, Pak. Karek imamun adilun. Imam teh imam keluarga, imam rumah teh imam keluarga, imam salat, imam negara. Hiji we nya. Hiji abdi hutang genep deui, tapi mun maot ulah ditagih nya. Itu. Pokoknya abdi hutang genep deui ka Pak Kades utamina. Saya berbicara masalah politik ketika ada renyah-renyah politik, saya bicara abdi mah Pak Kades di mana kajian dinu kawin dinu nyunatan abdi mau bahas politik. Dan Pak Kades saya setuju. Masyarakat harus melek terhadap politik. Ngobrol ke Pak Haji Ahridin. Cianjur mulai bergerak melek terhadap politik. Tasik bergerak, Bandung komo wilayah kampus, Garut mulai bergerak, mulai bermunculan, Sumedang bergerak arah politik, Subang Cipsiburi jempling buat keminat karena politik hanya jadi korban politik. Maka mulai detik ini pengajian dimanapun saya akan dongkrak para pemuda, saya dongkrak generasi muda, saya dongkrak semua orang-orang agar paham terhadap politik dan mengerti tentang pentingnya arti politik dalam kehidupan. Si jadi pemimpin saudara, ya. Jadi pemimpin karek kawin ayeuna ya Kang Gugun lawarating wakil bupati ke Pandiri teh Kang Gugun ya teh Kang Gugun di Kabupaten Bandung teh wakil bupati Nuti Payun wakilna Padadang Nasir ngurunyung ka Simkuring Ustad di PKS dapil 7 resat teh Ustad kami balik ke provinsi sok kami yakin lagu 3.000 masyarakat duduk moal nah aya calon langkung hebat cek Simkuring teh Pak Abdi mati didongkrak didorong sok abdi siap jadi tim sesna kemana Kang Allah Allah nyung oh ngecas nah ada ngusan atuh mau dicas dia tong diupload nya simpen we di Jamiah Simkuring di Subang mah teu wani eueun wabuh di itu di Kabupaten Bandung Simkuring wani beda disimpan di medsos tong diupdate tong diupload mohon moal sok live streaming tuh live streaming di Simkuring tong diedit moal cerapa bener nya mau apa awas mun aya tit cenah abdi nyebutkeun ngaran tit abdi nerangkeun kebijakan tit abdi mengkritisi pemerintah tit lamun aya tit cek abdi mending pareman mun cerapa moal sok live full streaming jet terus nyong surat beres. Tapi mereka juga sudah paham. Saya paham betul. Saya suka orang-orang seperti Pak Ustadz. Kenapa? Karena bukan saya ada kerjaan Pak Ustadz, tapi hak-hak masyarakat itu memang harus diberikan pemahaman sehingga sebenarnya kami juga menjerit cenah.
gitu. Tapi saya terikat dinas. Kami juga sebenarnya menjerit, tapi terima kasih. Semoga banyak orang-orang yang seperti itu. Nah hasil kuring mulai wani siga gitu teh. Emut ka Habib Rizik. Saur Habib Rizik, keberanianmu tidak akan mempercepat kematianmu, sebagai mana rasa takutmu tidak pernah memperpanjang umur. Jangan mau diadu domba, karena kita bukan domba. Jadilah manusia yang menonton terhadap perkembangan itu. Indonesia ayeuna tos mulai rame-rame sakedik meredup tentang pemindahan ibu kota negara. Anggarannya 450 triliun kamari teh. Anggaran nanti 450 triliun. Can geger programnya sampai 2045. Program itu teh kali ke Kalimantan teh. Tapi sudah membengkak biayanya jadi 1.450 triliun pemindahan ibu kota. Jadi di Jakarta kali ke Kalimantan. Padahal rakyat Indonesia saat ini bukan butuh ibu kota baru, tapi butuh presiden baru. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.